sadayana? Mugi oge pamirsa televisi berita nu aya di Karawang, sakarawangna, teras Purwakarta sapurwakartana, teras oge Subang sasubangna, oge Bandung Barat sabandung Barat, Bekasi Cianjur Sukabumi. Malah aya penonton di Sukabumi oge tuh dia teh alasannya. Benten di Sasari dina wengi ieu mah waheng teh sabaraha kancan di Gentra Gancana anu dibubuhan langsung ku pangarsa Kang Toto senior simkuy kapungkur mah tukang gebuk di lapang poli. Aya Kang Toto aturan wilujeng wengi terus oge dilecehkan tuh tilas kamu buat mama tuh tidak aturan mah tadi udah ulang lagi alhamdulillah da wengi oge teh hilap Kang Mama Hajah EN lah nu ari teh neng aurel aturannya neng rapihan terus neng aurel nah tadi tuh disebatkeun gua teh Mah Hajah iis nya alhamdulillah dina wengi masuk sana di hordengan teh hilap oge aya Mama Iis aturan terasa sapari deui teh punten teh Iisnya sanes pelayan restoran tapi sanes teu bileup deui nu paling gitu mah orang Cibuaya teu resep Kang Hendik si kumis beracun ya. Oke dipilih di Mekar aya Kang Isan bapana orok bisa kedap deui nu bikin kasar mereka ge kaca socan Kang Isan. Oke direncangan ku Pades Sutarman aturan kesembuhan mugi bisa aya penahasna atuh penerusna dina kacapi. Oke teh hilap kanggo musalajen anu dina pangrebang. Aduh juragan Dr. Mulyana MPD MS aturan ditemui. Oke direncangan teh hilap kanggo Chef Lutfi Budianto. Ya alhamdulillah. Barangkali pada kamar karake jam 8 terus ceuleuh teh Lutfi. Emang sakit tuh gitu. Tapi terusnya dalam sadayana teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi bisa pemirsa televisi berita di mana wae ayeuna dina wengi ieu mah nuansana endah paliwarna. Kumargi numutkeun waktos di luar sok cara reuleuh nya. Bari nonton televisi TV berita ditinggal teh bari jeung aya pamaos kacapi suling, kulub sampel, kopi haneur. Aduh bari sidengdang eta mah. Mangga dina kalau mau tinggal waktu dina lagu buka, dina lagu tepang deui. Kanggo pemirsa, wilujeng ada bukti.
tembang tembang sudah baiklah sampun pun hari tembang tembang begitu